Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi fadlihi tatanazzalul barakat. Assalatu wassalamu ala sahibil mu'jizat sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ahlil khairat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma fa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Bapak-bapak, wargi-wargi anu kusing teuing dipihormat, alhamdulillah urang sadayana tiasa ditepangkeun deui dina ieu majelis. Mudah-mudahan ieu majelis sing aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan janten wasilah janten cukang lantaran bungsurna magfirah kali barokah ugi rahmat Allah ka urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam urang sami-sami panjatkeun ka junjungan alam sayyidul arabi wal ajam habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilap kula wargina para sahabatna para tabi'in atba'ut tabi'in mudah-mudahan ka urang sadayana mugi-mugi urang sadayana kaangkeun janten umatna sareng ngengkeun syafaatna di yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kajian anu terakhir urang sadayana parantos dugi kana surat Al-Waqiah ayat 78 kami tepatnya eta ngeunaan Al-Qur'an anu mana Al-Qur'an teh mangrupikeun kitab Allah anu kacida pisan lengkapna besina janten panutan atanapi janten pedoman kanggo kasalamatan hirup urang sadayana. Sakumaha setiap produk ku produsena didamelkeun hiji produk teh tangtos bakal didamelkeun oge tutorial atanapi handbook atanapi tata cara penggunaan eta produk supados penggunaanana termasuk oge penggunana tiasa salamet dina ngoperasikeun atanapi dina nganggona eta produk. Maka Al-Qur'an sapertos halna kitu panginten teu patos tebih. Upami aya produsen HP, maka si produsen ieu pasti bakal memproduksi oge atanapi nyetak oge buku panduan penggunaanana supados HP-na henteu ngareksak termasuk oge anu nganggona salamet. Ngawitan ti kumaha cara ngecas, kumaha ngalebetkeun kartuna, kumaha oge panginten kaditu nganggona supados saralamet sareng aman sareng tiasa awet panginten dianggona. Nya kitu oge Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun urang sadayana. Maka Al-Qur'an ieu menjadi tutorial urang, janten tutor urang, janten pedoman urup urang sangkan naon, sangkan urang salamet. Ieu mangrupikeun bentuk rahmat Allah, kanyaahna Allah, Maha Rahman sareng Maha Rahimna Allah. Masihan nurunkeun kitab suci Al-Qur'an ieu sebagai bentuk pedoman, sebagai bentuk tuntunan urang sadayana dina ngalaksanakeun hirup urang salami di alam dunia ieu supados anu tujuanana supados urang sadayana tiasa salamet hirup di alam duniana, utamina urang sadayana salamet hirup di alam akhiratna. Mana Al-Qur'an oge kamari parantos disebatkeun ditinjau dari berbagai sisi, ditinjau dari berbagai aspek kacida pisan mulyana anu ngalungsurkeunana tanapi anu berfirmana, anu nyandakna, anu nampina oge termasuk waktu sareng tempatna, kalebet oge panginten eusina itu luar biasa mulyana. Waktosna dina sasih Ramadan, tempatna di kota Mekah oge anu nampina Kangjeng Nabi, eusina oge mangrupikeun eusi anu kacida pisan penuh keijazan, penuh kemukjizatan, penuh keluar biasaan. Siapapun teu tiasa gitunya dibikeun ka ngadamel atanapi kantenan memplagiat komo kaituna panginten merubah bahkan mendatangkan satu ayat layaknya ayat-ayat di dalam Al-Qur'an layatu nabi mislihi, tidak akan bisa melakukan atau mendatangkan hiji ayat. Bahkan itu disebutkan lamun seugna jin jeung manusia berkumpul dalam satu waktu dalam satu tempat untuk mendatangkan satu ayat, maka mereka niscaya tidak akan bisa membuat atau meniru sebagaimana ayat-ayat Al-Qur'an walau kana ba'duhum li ba'din zahira, meskipun antara jin jeung manusia eta saling bekerja sama kanggo ngadamel hiji ayat sapertos Al-Qur'an. Pernah satu ketika saparantosna nabi ngantunkeun maka muncul fenomena nabi-nabi palsu, di antawisna nyaeta Musailamah al-Kadzab. Musailamah al-Kadzab
sasanesna memang ti pinter juga ahli sihir, oke memang anjeunna ahli dina bidang sastra. Anjeunna mencoba meniru sebagaimana Kangjeng Nabi mah panginten wahyu, ari anjeunna mah panginten ngangken wahyu, sehingga ngaluarkeun sebuah syairan anu asana syairan pangintennya sebuah prosa atau napi sebuah lantunan firman anu ku anjeunna disebat mukjizat padahal bobodohan gitu sanes mukjizatna eta meniru kana redaksina tina surat Al-Qari'ah anu unggalna teh alfil malfil wama adraka malfil lahu zanabun wabil walahu khurtumun tawil. Nah, gitu. Kami telepat teh kitu sasaurana. Memang dina segi naon kitu kami dina bahasa Sunda mah disebatna teh guru lagu gitu nya janten tungtungna teh murwakanti il malfil alfil malfil wama adraka malfil lahu zanabun wabil walahu khurtumun tawil. Alfil gajah, malfil apa itu gajah, wama adraka malfil dan apa yang engkau ketahui tentang gajah, lahu zanabun wabil dia memiliki badan yang besar, walahu khurtumun tawil dan dia memiliki belalai yang panjang. Dina segi bahasa memang itu bagus, tapi dina segi makna naonnya tahsilul hasil meureun gitu budak teh kaget terus terang itu ari gajah mah danu kitu badana ageung atau napi patuanganna ageung oge belalaina panjang. Tahsilul hasil ngadugikeun sesuatu anu tos pada terang gitu. Anu mana eta sami pisan redaksina meniru kana surat Al-Qari'ah. Tapi upami urang ngupingkeun Al-Qari'ah hari kiamat. Wah, can ge acan urang teh tos tergiring emutan benak urang, pikiran urang karena sesuatu anu dahsyat, sesuatu anu hebat, anu pikasieun, anu urang teh cantang tu panginten bakal tiasa kiat mayuna nandangan kumaha hiruk pikukna sareng bancang pakehona eta poe kiamat. Wama al-qari'ah mal qari'ah apa itu hari kiamat seolah-olah ku pertarosan eta membangkitkan perhatian urang oge. Wama adraka mal qari'ah dan apa itu yang disebut dengan hari kiamat. Semakin deui ditegaskan untuk ningkatkeun oge panginten perhatian urang kan itu luar biasa maknanya. Nah itu sapertos kitu. Teu aya seorang pun anu tiasa mendatangkan sakumaha ijazna kehebatanana Al-Qur'an pada saat itu meskipun seorang Musailamah Al-Kadzab disebut Al-Kadzab nya tukang bohong gitu nya da kumargi memang anjeunna nabi palsu teh saparantosna nabi ngantunkeun maka seueur fenomena-fenomena sapertos kitu kumargi panginten ninggal nabi mah memang res nabi anjeunna sukses oge seueur sahabatna seueur pengikutna sehingga nya hoyong oge panginten kitu si Musailamah teh dituturkeun ku para sahabatna atau nabi ku para pengikut-pengikutna tapi da nya tebih lah gitu panginten sareng besi dina Al-Qur'an meskipun dina segi sastra mungkin tiasa nurutan. Sasanesna tina eta oge Al-Qur'an teh menarikna sebagai kitab suci anu mukjizat ieu teh nyaeta biasana upami seorang nabi dipasihan mukjizat maka mukjizatnya itu berfungsi untuk menguatkan bahwa dia itu sebagai nabi dan dia itu membawa wahyu. Jadi upami Nabi Musa gaduh mukjizatna sapertos ngalawan sihir ku tongkatna, gaduh ngalawan tiasa ngalawan Firaun ku tongkatna, ngabelah lautan ku tongkatna, maka itu untuk membenarkan bahwa Nabi Musa itu dituruni atau menerima wahyu. Nabi Musa itu adalah seorang nabi. Nya kitu oge Nabi Isa gaduh mukjizat ku Gusti Allah dipaparinan mukjizatnya eta tiasa ngadamangkeun anu teu damang, bahkan ngahirupkeun deui anu tos ngantunkeun, bahkan oge dipasihan kalaluasaan atau napi kaluar biasaan kanggo ngadamangkeun jalmi anu lolongna eta tos ti kudratna sanes kemargi kecelakaan. Maka itu untuk memperkuat kewahyuan yang beliau terima atau nabi untuk memperkuat beliau sebagai nabi. Tapi Al-Qur'an dengan sendirinya, Al-Qur'an itu adalah wahyu dan Al-Qur'an itu juga adalah mukjizat sehingga kewahyuannya Al-Qur'an itu dikuatkan oleh Al-Qur'annya sendiri. Jadi Al-Qur'an memiliki atau menjabat dua posisi atau lebih dua status. Ya Al-Qur'an itu sendiri adalah wahyu, ya dia Al-Qur'an sendiri itu adalah mukjizat sehingga ieu anu kacida pisan agungna anu digaduhan ku Al-Qur'an sakumaha ieu disebutkeun upami terlepat ku dina kitab Al-Muqaddimah. Al-Muqaddimah teh karangan aduh sahilap deui nya Bapak sosiologi eta. Bapak sosiologi pertama di
Islam dina kitab Al-Muqaddimah. Nah, itu disebutkan seperti kemujizatan Al-Qur'an itu ya menguatkan wahyunya itu dengan sendirinya Al-Qur'an eta gitu. Kumargi nya mujizat ongkoh nya wahyu ongkoh. Salajengna urang lajengkeun kana ayat 78 kamari di kana ayat 78. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La yamassuhu illal mutahharun. La yamassuhu henteu nyepeng kana itu Al-Qur'an illa kajabi al-mutahharuna jalmi-jalmi anu disucikeun atau nepi orang-orang yang disucikan. Nah, di dia aya sabaraha versi sehingga menunjukkan atau napi berpengaruh atau napi ngefek karena hukum dina nyepeng Al-Qur'an. Kangge urang anu memegang pendapat anu sangat hati-hati la yamassuhu henteu nyabak kana ieu Al-Qur'an teh memang yamassu aya anu memaknai yamassu teh nyabak kitu nya memegang. Aya oge anu memaknai nya eta nafsirkeun gitu. Jadi henteu tiasa nyabak kana ieu Al-Qur'an teh kecuali jalma-jalma disucikan oge henteu tiasa ditafsirkan atau napi tidak siapapun yang bisa menafsirkan Al-Qur'an illal mutahharun kajaba orang-orang yang disucikan. Hartosna orang-orang yang disucikan itu dina hal upami masunya dihartoskeun ku menafsirkan jadi henteu tiasa sembarang orang. Di antawisna nya panginten anu orang-orang anu al-mutahharun di dieu nyaeta anu ngagaduhan hate, anu ngagaduhan emutan anu mutahhar disucikan. Andina tos gaduh perangkat-perangkatna kanggo nafsirkeun buah dina segi bahasa Arabna anu bahasa Arabna oge didukung sekedar ku kosakata hungkul tapi nahwuna sorofna bayan badi balagohna termasuk oge mantekna termasuk oge panginten usul-usul fikihna termasuk oge tarikh tasyrikna dan sebagainya sehingga bisa memunculkan satu kesimpulan mengenai kumaha penafsiran dari sebuah ayat anu kaituna nyaeta ngahasilkeun sebuah hukum panginten kitu. Nah, la yamassuhu illal mutahharun ti antawisna di dia aya dua pemaknaan dina memaknai al-mutahharun. Al-mutahharun di dia nyaeta jalmi-jalmi anu bersuci atau napi anu disucikeun nyaeta sehingga dihukumi bahwa tidak boleh memegang Al-Qur'an kecuali orang-orang yang bersih dari hadas nyaeta anu tos gaduh wudu teh panginten kitu nya. Boh hadas alit, boh hadas ageung. Enten upami nu hadas alit teu kengeng nyabak kitu nya tapi macana sawios. Anu hadas ageung nyepeng sareng macana oge nya henteu kengeng kumargi dalilna ieu al-mutahharun nyaeta orang-orang anu disucikan atau orang-orang bersuci anu mana teu gaduh hadas alit oge teu gaduh hadas ageung nyaeta tos wudu lah panjenengan kitu atau napi gaduh wudu. Sementara memang ada orang yang ngagaduhan pendapat bahwa al-mutahharun di dieu teh nyaeta yang disucikan itu adalah malaikat karena malaikat itu adalah mutahharun. Dilabdi abdi panjenengan ayatna sifat-sifat malaikatnya la yang sunallaha marahum wa yafaluna ma yu'marun ya bersih dina perbuatan-perbuatan durhaka tetapi perbuatan-perbuatan dosa kumargi para malaikat senantiasa ngalaksanakeun kana naon anu diparentahkeun ku Allah oge tidak pernah maksiat tetapi mendurhakai kana naon-naon anu diparentahkeun ku Allah. Mantawis urang sering pisan ngalanggar atau napi ngatalangkekeun eta tugas-tugas nu ti Gusti kitu nya. Kumargi malaikat mah sadayana oge mun kitu tararaat ka Gusti Allah nah sehingga disebut al-mutahharun. Nah, ieu kemudian berefek ka anu ngagaduhan pendapat karena la yamassuhu ilal mutahharun di dieu al-mutahharun ternyata malaikat bukan orang-orang yang bersuci sehingga manusia atau napi saha wae jalmi anu bade nyepeng kana kitab suci Al-Qur'an mangga kitu nya da kumargi al-mutahharun di dieu henteu dimaknai jalmi anu bersih tina hadas tapi nyaeta dimaknaina para malaikat gitu, para malaikat anu disucikeun sehingga imbas kana hukumna diperbolehkan kanggo nyanak Al-Qur'an. Tapi semuanya sepakat bahwa di luar perselisihan atau perbedaan pendapat mengenai apakah boleh atau tidaknya memegang Al-Qur'an dalam kondisi tidak berwudu atau napi henteu suci itu di kumaha nyarandakna dasar-dasar hukum anjeunna dina memaknai atau napi menafsirkan ieu ayat, tapi semuanya sepakat bahwa Al-Qur'an itu adalah Al-Qur'an karimnya kitab suci anu mulia anu kakemuliaanna eta panginten pisan kamujizatana oge sebagai eusi teh nyaeta sebagai penuntun atau napi pedoman kanggo kehidupan manusia buah di dunia oge di akhirat. Nah, kitu panginten tina pemaknaan ieu la yamassuhu ilal mutahharun. Jadi tina yamassu ieu
tiasa dimaknai memegang, oge tiasa dimaknai menafsirkan. Urang teu acan gaduh peralatan kanggo menafsirkan, ya lebih baik kita gitu mengkaji ataupun pinuturkeun ka anu langkung anu tos uninga, apalagi urang sebagai mufasir, karena syarat pertama mufasir itu ya Al-Qur'anna kedah tos katalar gitu nya. Kumargi Al-Qur'an itu berbahasa Arab, maka rumpun bahasa Arab dina berbagai disiplin ilmuna anu bercabang-cabang kacida pisan seueurna itu oge tos tiasa ketahui. Di samping urang oge panginten mengetahui kana mufradat ataupun kosakata-kosakatana, termasuk oge kana naon kitu konteks asbabun nuzul lungsurna ayat anu itu berdasarkan ataupun asbabun nuzulna kumaha sabab-sababna, itu oge sangat mempengaruhi kana hukum kana penafsiran. Nah, sehingga kanggo urang upami teh mah bade ngaiekeun nya lebih baik urang mengkaji oge kana kitab tafsirna anu parantos ditafsirkeun ku para ulama anu kalebet sosok seorang mufasir kalau yang parantos memenuhi syarat-syaratna. Kangge urang mah insyaallah lah naon anu ku urang diaos dina kitab-kitab kuning itu tos langkung dicekap kumargi itu tos hasil pengelolaan ijtihadiyahna istimbat hukumna para ulama kapungkur anu mana eta kitangtos parantos melalui proses anu kacida pisan panjangna gitu nya. Kumargi upami disapertoskeun Al-Qur'an sareng Al-Hadis itu lir ibarat naon teh randu ataupun kapukna pangintennya. Sementawis naon-naon anu aya dina kitab-kitab kuning maka itu laksana acukna lancinganana gitu nya. Nah, upami urang bade mengurai deui maka itu teh bakal peryogi proses anu panjang. Hiji acuk urang bade diproses didugikeun ka dipisah-pisah sehingga jadi benang deui, jadi randu ataupun kapas deui, itu teh bakal lami pisan karena memang proses tina kapas tina randuna janten acuk janten eta oge malangkungan sabaraha proses tina benang terus dipintal, ditenun gitu nya, janten kain terus janten kainnya dijahit pangin kitu nambe janten pakaianna. Proses-proses eta urang anu henteu terang gitu nya. Semantawis tos janten acuk mah urang teh kantun nganggo. Nah, sapertos gitulah kasayan-kasayan para ulama kapungkur nya sapertos upami dicandak dina contoh nama lir ibarat sapertos syarat-syarat wudu lah. Syarat-syarat wudu kan dina Al-Qur'an mah mung 4 eta teh nya. Idza kuntum ila shalah fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bain. Tos we ngan sakitu 4. Ngumbah beungeut, ngumbah leungeun dugi kana siku, ngusap sirah sareng ngumbah 2 suku dugi kana memuncangan kan sakitu. Tapi upami dina fikih nah jadi aya genep gitu nya. Sekilas memang wah ieu para ulama teh nyalahan padahal ayat Qur'an ngan 4 gitu nya. Ku para ulama diolah sedemikian rupa kumaha anu kahijina katambihan ku niat. Da kumargi innamal a'malu binniyat ya eta nya. Da kumargi teh aya perbentenanna nalika urang wudu sareng si beungeut lah kitu pangintennya tamas ngumbah beungeut sareng wudu anu ngabentenkeun nya niat. Nalika urang mencit domba dalam rangka hura-hura atau recak-recak ataupun napi hoyong tuang ieu misalna teh raos dengan naon kitu ekah sareng kurban kan prak-prakanana mah kitu-kitu keneh mencit mah penting ngurus dombana kitu-kitu keneh nya masakna sami dipasak digoreng digule sami anu ngabentenkeun kan niat gitu. Nah, ibak oge sami nalika urang ibakna kumargi wajib saatosna nganggaduhan junub ataupun nepi hadas ageung sareng anu sunatna bade jumahan misalna teh nepi bade id sareng urang ibak hoyong seger we hoyong sehat we dikuramas di sabun nyikat paus kan sami-sami prak-prakanana anu benten niat. Kumargi innamal amalu binniyat disabab amal itu tergantung niat maka niat peryogi disimpen di nupang payuna sehingga aya we rukun anu kahijina sate acan ngumbah beungeut teh urang teh peryogi diniatan. Kumargi supados benten sareng urang sapertos tamas biasa sareng wawasu pandangan biasa ngusap sirah sareng wawasu sampean biasa. Tah anu kagenepna ditambihan deui ku tartib kumaha dina Al-Qur'an katangtosanana kitu sementawis di dinya teh aya penjelasan deui kanggo bahwa dimanapun kalian memulai dan mengakhirinya maka itu diperbolehkan kan teu aya rarangken eta gitu dina ayatna, maka itu menjadi isyarat bahwa dina wudu teh urutanna seperti kitu. Tah boh bilih urang kumaha dina ayatna seperti situ gitu nya. Ah urang mah rek tina suku we heula terus we kana leungeun geus kitu kana beungeut karak we kana buuk gitu nya. Kumargi bilih jadi kitu tidak teratur sehingga ditambihan we. Syarat anu kagenep dina wuduna nya eta kedah tartib da kumaha dina Al-Qur'an kitu sareng teh aya rarangkeun deui bahwa
urang tiasa dimulai di mana yang di akhirna di mana tah ngajagi eta sehingga ku para ulama dihasilkan sapertos kitu rukun wudu teh aya genep memang parantos ngolah sedemikian rupa. Urang mah kantun nganggo we tos janten lamun ku urang ieu dibahas heula waduh lami deui bakal kirang oge urang pengetahuan sareng modalna kanggo tiasa ngaracik sareng ngolah ayat sareng hadisna sehingga tiasa dihasilkeun hasil hukum atau napi syariat sapertos kitu. Numawi dina hal ieu urang masih kana peryogi taklid atau napi nuturkeun ka para ulama kumaos kana karya-karya kitab-kitabna sareng menghormati ka aranjeunna. Di samping eta nya urang oge sambil mempelajari sareng memperkaya diri dina bag-bagan kailmuanana. Kitu manawi panginten ya Al-Qur'an anu kacida pisan sampurnana sareng istimewana, mudah-mudahan ras-ras urang sadayana tiasa diaos oge tiasa diutamina panginten diamalkeun sebagai bentuk pedoman atau tuntunan urang sadayana demi keselamatan hidup urang di dunia maupun di akhirat. Mudah-mudahan aya manfaatna, hapunten tina kakirangan kalepatanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.